Sampurasun, Sampurasun. Cangkurileung sejamidang. Sejamidang. Cangkurileung. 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 Cangkur, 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 cangkurileung. Halo, Dini. Kada pohonnya siapkeun beulem peda jeung lumpetek leunca ka sadap aki. Uguh, ieu geti sok jedul keur sibuk di dapur nyiapkeun masakan ka sadap aki. Ari ieu teh ngahandpon di mana aki teh? Ieu di dieu di teras imah. Aki teh ulun. Eh, kini ngayak tamu? Muhun, Bu. Nemawi abdi teh bade nepangan neng Eish. Ayah gitu, Bu. Har, ayah perjauhi naon sarang si neneng. Sarang ayah hubungan naon sarang neng Eish. Ah, biasa, we, Bu. Urusan baru dak ngora, iya, Bu. Aduh, hanjakal atunya. Karek pisan biang luyur keluar sarang si Asep jebra. Ya, hari si Asep teh, Bu. Ah, geskin wae ulah mikiran si Asep isi gering. Pikiran maku maha carana sangkan apel peting iya hasil. Yap, kelebet data ya sasaha. Hari si bapak, ka mana, Bu? Si bapak no mana? Da, si neng mah tau selami oge tiga duh bapak. Baru? Ayah nama kiwe atunya. Rek milih kalapak kolot anu loba santena atawa kalapa ngora anu ayeuna teh di mana? Ya ari kitu mah wios kalapa kolot oge Bu. Nembe engge ngarujak kalapa ngora. Tah kening pinter. Cangkur cangkur cangkurile. Neng, iya badai jeruk. Hatur nuhun, Kang. Anjakal jeruk namung hiji, sebelah siabang wanya, Neng. Hatur nuhun, Kang. Tau nambik pangasih atuh, Neng, pamali. Iya, menikah deket kia jeruk teh. Asli Garut, iya, Neng, syok kira arawasan. Harga, Neng, maksa. Iya, men kudu dibajakin mah abdi mah tebeki jeruk. Ari, Neng, bekina kena naon gitu. Abdi mah bekina sendal capit. Itu mah enggak. Cangkur, cangkurile. Cuk Roma Irama dina syair laguna karena judi cina orang malas dibuai harapan karena judi perdukunan ramai menyesatkan jadi silaing ulah ngalakukan judi sebab eta teh perangkap setan cina. Ari salian ti judi naon deui tanu teu menang teh. Cuk Roma Irama deui salian ti judi teh nu teu menang teh kahiji ngadu domba, kadua gibah, katiluna mirasyantika. Ari anu menang di pigawe naon wae atuh? Begadang euy, sabab jeung Oma Irama ge begadang mah boleh saja kalau ada perlunya. Cangkur cangkurile. Mang mang ayeuna jam sabaraha mang? Jam setengah dua, aya naon kitu? Engke lamun pas jam dua mang kudu nyium bujur uing nya mang. Kurang ajar sia. Kadieu sia, culangung sia, campelak ka kolot teh diudag sia ku aing. Aduh, aya naon ieu teh mang bet ngudag-ngudag budak ieu teh. Eta budak teh kurang ajar, manjarkeun cenah engke jam 2 uing kudu nyium bujurna. Alah, eta si emang tirasa parapat jam deui lah keneh sabar we atuh bang rek nyium bujur mah. Umur-umur Cece ditiung can aya nukung cinyebut Bu Haji ka Cece. Ari Cece geus indit ka Haji gitu. Maka hayang disebut Bu Haji sagala. Ari ka Mekah mah encan da can ka pedag teh atuh. Teh ari hayang disebut Bu Haji mah gampang atuh ce. Kumaha tah carana tah? Mere duit teh 1000 ka pengamen atawa ka pengemis. Pasti pengemis atawa pengamen teh nyebut kieu geura. Hatur nuhun cenah Bu Haji. Acek, dangukin gara ianya. Putra abdi mah ianu bungsu, anu namanya si Jepri. Waktu segubra ga alam dunya harita teh teh ayanu nga adanan. Ih, dasar budak pipinterin. Pas segubra teh lain cerik tapi hal yang we adan. Ih, lain lelewe atu ye, lain agul ye mah. Budak kuring mah nungerana si imam anu lahirna pas ayat tragedi bom Bali teh. Dasar budak teh pikayung yunen, rasa pedulina tinggi ye. Waktu gubrak teh lain cerik tapi langsung we ngahaleangkeun kembalikan balikku padaku. Tak gitu. Eureun-eureun ngahaleangna pas dibejakeun yen bali manehna teh geus dipipir imah. Atuh mun kitu pangaran panjang budak teh Imam Samudra merenya. Mau dengaranan Imam Samudra ye bisi pinter ngin bom. Mending dengaranan Imam S. Arifin we ngalah pinter nyanyi. Waalaikumsalam. Kang, geraha atuh bade kalembur? Pan sakedap deh bade lebaran. Oh, tasono pisan ieu hoyong pendak. Insyaallah enjing. Oh,
kumaha masih kene puasa teh? Aduh, nembe pisan kamari bocor, biasalah istri mah sok aya benung halangan. Atuh mun kitu mah moal jadi hiji kelembur teh. Hah, ari akang kunaon bete pungguh kitu? Ieu da teu kuat atuh ari kudu puasa beurang penting mah. Ki, nanya si Aki teh boga gebetan anyar. Aduh, gaya euy si budak ngora. Heeh, Aki teh sia boga gebetan anyar. Tah eta untungna Aki boga pelet-pelet marongge teh. Umur sabaraha teh Ki? Hayang nyaho teu nu kacentel ku Aki ayeuna? Mun teh umur sabaraha teh? Lulusan SMA deuleu sia. Baru lulusan SMA. Heeh, lulusan SMA tahun 60-an. Ya, cek Kang Syamridwan, penulis buku Keom Sekedap. Nah, iya bobodoran teh orang mah dirojong ku penerbit asli gamanya. Kang Syamridwan, ti penerbit Kiblat, Yayasan Perceka. Lamun budak gubrak ke alam dunia ke usum bom, berewe ngaran si bom-bom. Lamun budak lahiran ke alam dunia ke usum lini, berewe ngaran si Liniawati. Lamun lahiran ke usum nyawa, berewe ngaran si Tania. Lamun budak gubrak ke alam dunia ke perem listrik, berewe ngaran si Gulitawati. Lamun lahiran ke usum paceklik, berewe si ngaran si Oramahi. Sehingga orang Jawa. Lamun budak gubrak ke alam dunia ke usum Salesma, berewe ngaran si Aci. Terus lamun lahiran ke alam dunia ke usum Jengkol, berewe ngaran si Jengki. Jeng lamun budak gubrak ke alam dunia ke Wanci Sarya Kelayu, berewe ngaran Saritem. Nah, enggak akan demili. Cangkurangkurile. Jing naon bedana daun gedang jeung leungeun wanoja sia? Jelas beda tuh daun gedang mah sabang sadang daunan ari leungeun wanoja mah leungeun we. Kalah, hayang nyaho bedana. Ari daun gedang mah paragi ngadeuleuskeun daging, ari leungeun wanoja mah paragi ngaheuraskeun daging. Mun kitu mah bener teh si Dewi bahasa ditanya ku dewek. Ditanya kumaha kitu? Cek dewek teh kieu. Wi ari keur babogohan sok lugu pragap ka lalaki, ari jawabna teh osok cenah. Terus tanya naon deui? Pan meureun mun dilagapan teh sok aya nu ujal ajol. Pokna teh kieu cenah, gampang nu ujal ajol mah langsung ge turuban ku daun gedang. Cangkurangkurile. Hiji mangsa duit kencring 100 perakan jeung duit 100 ribuan keur pagetreng dina jero dompet wanoja anu profesina jadi awewe bangor. Eh, kan itu sia tong ahli jeung aing. Telepel deuleuh. Jeuk duit 100 ribuan. Duh, kieu geuning ari nasib recehan sok dianggap hina wae padahal mah moal jangkep 100 ribu lamun eueuh uing hiji mah. Jeuk duit kencring ngagerentes. Geng ci aing dewek gaul jeung selain mah. Dewek mah cicingna ge sok di ATM, sedengkeun selain mah pan dina cengcelengan. Mere dompet dewek mah dina dompet anu geulis deuleuh. Sedengkeun selain mah paling-paling ge dina dompet nini-nini. Tong hina euy. Kieu-kieu ge dewek mah loba amalna. Cing sahana sok dipake mere ka tukang ngamen jeung baramaen. Aban dewek. Sabalikna cilain mah sok nyusahkeun batur. Coba wae mun dipake meuli bajigur, pan karunya tukang bajigur udar ador nangan duit receh, cang mulangan cilain. Cing deui dewek mah curiga cilain teh aya dina dompet ieu. Sok sia ngaku urut ladang naon. Urut mayar kencan sajameun euy. Jeuk duit 100 ribu semenu era. Cilain nyaho teu maksiat teh hukumna naon? Haram euy. Da geuning nyaho. Jadi percuma euy. Cilain gede-ge ari ngukur dipake mayar urut maksiat mah. Mangkana kana leutik teh ulah sok ngahina deuleuh. Dewek hampura atuh euy. Tapi kira-kira mun dewek dipake amal kuno boga dompet ieu hukumna naon? Pokna deui ditungtungan kunanya. Teuing ah. Jawab duit kencring semu bingung. Tah kitu dongeng duit kencring jeung duit 100 ribuan. Bisaan Kang Samridwan euy. Cangkurangkurile. Dek, nyaho tuh ayam didi. Ayam didi mah kulkas selang pelu bulu. Kumaha kitu tanda-tandana?
Kecewa waktu ditayang cina kandang nate kasampak suwung. Ngandina panto nate ada tulisan cina ulah di tangan wingkul kapus kesmas gitu. Bu, wabah hayam wing oge ker kaserang pelu burung eh. Nek kumah gitu. Etawe gitu lu poe hayam wing oge sok kadeh ngebersin wae. Lain cep, kumaha carana sangkan cinta dewek kamanehna teh awet tur langgeng euy. Bingung dewek mah tuh. Alah gampang pisan atuh teh kitu mah. Gampang kubaha emang si lain boga yeuna resepna. Gampang geura we cinta ilain perlukan ku formalin pasti awet. Kunaon sujang teh tos bade papirak deui padahal mah panam beti lulus asih nikah teh sanes. Nu mawi abdi teh gaduh panyawat. Gara-gara panyawat ieu laki abdi teh tarace abdi mah bah mun tos terangeun kana panyakit abdi pun bojo teh sok gura girunyuhkeun di pirang. Har, nya naon atuh panyawat teh? Mengek TBC atawa stroke? Sanes panyakit nu kitu tapi ieu mah gegeran bah. Baru gegeran nya. Muhun panyakit gegeran. Geger kanu pamit tetangga kawin deui. Pautan mun keur puasa ngalamah curug batal teu? Nya batal atuh. Ih, kumaha ini teh? Nah, apa? Lamun curugna diolesan saos heula eta karek batal. Dah, mangerti tidak ini? Ari teu dina cai. Cenah mah eta oge sarua batal. Tapi nu geus pasti mah batal mun hitu dina jero lip. Ya. Nah, pautan. Ka bawa hidap keur batas sadak di jero lip heuk hitu. Nah, pilakan harga hitu bet batal sagala. Nya mun mikiran hitu mah. Tapi kira-kira namun ditanya kuno digigirin, rek ngaku gitu moal. Ya moal atuh. Da eta nu ngabatalkeun teh euy, enggak bohong. Nu ngaranna judi rajang di kumaha geun kitu teh teu ngedang alias haram. Jadi kade ulah sakali-kali deh judi atawa pasang. Mun abdi ngartos perkawis eta mah. Nganunu teu ngarti teh nah ieu akit tara-tara ti sasari ngomong kitu ka bos ustad wae ki. Tong kitu euy. Na teu katingali kitu akit keur make naon? Ai heueuh karek katangeun keur dikupeah geudig euy. Cing buka heula kupeahna meh teu kagok. Ari tadi rek nanya naon ka abdi teh ki? Ari poe ieu teh anu kaluar nomor sabaraha nya? Heueuh si akit. Poe ieu mah 2, 3, 8 ki. Pedul teh kalaut teh wae aing masang teh euy. Sap euy, tuh kiamat teh geus deukeut. Hah, sok nya hoanan sia, awas pandita wae. Mana sia buktina? Tuh tinggali lebah ditutuh, geus cedeung. Ih, hujan deuh belegu. Cangkurang kurileun. Aduh, tadi dewek belanja ka haji toko euy. Ari srog teh anjir, pelajaran toko eta teu make BH, make kaos sangsang bungkul. Hah, nyebalik euy. Tong abi pita dewek euy. Bener euy, ieu mah bener. Panacaran satu ngaranna. Ngaranna nyaho si Asep dalalaki. Kapaingan atuh disangsang. Cangkurang kurileun. Seueur kauntunganna ari kalender seueur beureumna teh. Ah kitu. Upami seueur prepan akang sering apel ka saur abdi mah justru upami akang sering apel ka dieu teh seurugina. Nya rugi kumaha kitu? Oh, rugi. Gula kopi meus meus CF, lipan setip meus meus CF. Da ongkos si akang mah teh sirikna diringkil sareng bibir-bibirna ari mendak nu poek teh. Hari kamari aya naon make ngondang abah dukun sagala kadie keur nyingkakeun cabang salalembut teteh bisi aya jurig ngiliwuri setan anu minda rupa di ieu imah di palih mana kitu aya jurig antek ki jero wes lamun aki mugakeun panto teh yeuh
ujung-ujung brai we lampu teh caang. Ih geuna pika urat aret teh sieun. Teh atuh ka kiteu. Teras kumaha cenah saur Pak Dukun teh? Puguh heran geus dipaluruh ka unggal juru, make detektor juri geda suung. Eueuh samangkeluk-mangkeluk acan sakeneng juri kana sok ngahareana kiteu. Ah, aki malimperan we panginten. Ih, ari incu bener yeuh lamun reki teh sok kitu. Ih, dasar aki-aki limpeuran urus tunyung, teu meunang dicarek. Cik nini ge ulah sok ki dina kulkas, ieu mah cer deui kana kulkas. Ari ilaing nyaho teh ciri-cirina mitoha soleh euy? Teu apal. Nah anu kumaha kitu? Kahiji mitoha nu kerep mere jarang nitah. Anu kadua? Anu kadua? Unggal bulan sok nanyakeun stok beas geus beak atawa acan. Anu katilu? Anu katilu mah mun nganjang sok angkaribung barang bawa. Atuh mulangna tara daekeun di bahanan. Anu kaopat? Tah anu kaopat mah mun ngadenge selentingan urang rek nyandung, mitoha nganukur ngomong. Heueuh cenah da geus jodona mah anu nyaho kitu. Cangkurangkurile. Mah, buka pantok, mah. Buka pantok. Mantong balik sakalian. Cer, siapa pantok dekat itu? Mantau gula teman tok. Tuh, layanan ni tak awewe murahan. Eh, cuma mah murahan di mana? Memang tak awewe murahan gitu. Uguh, papa teh ngahajar yang anu rada mahal. Anu sabjar na 200 ribu dulu. Kemarin dewek tas ngintip kade euy keur mandi sia kabayan. Wah. Kirah aku siang ngintip kade. Kade Krisdayanti maksudnya siapa? Lain ngintip Kang Dadang. Jadi cangkurangkurile. Dewek mah teu percaya mun si Laing basa pemilu kamari nyolok. Daek mah duh si Laing kabayan ngilu nyolok deuleu tah buktina cingir dewek mah hideung keneh tah. Ah, asana cingir si Laing mah tibaheula ge geus hideung. Panurut lagi lah setum teh lain. Nah, can percaya wae kitu. Tah buktina buuk dewek baseuh. Har. Naon hubunganana nyolok jeung buuk baseuh? Ieu geura. Pas apoe cumah kamari dewek panggil jeung si Ibro. Ku dewek teh langsung ditanya, "Bro, kunaon buuk maneh baseuh?" Ari pokeut teh kieu cenah kuramas euy tas nyolok kitu. Cangkurangkurile. Cali dewek panas euy dageur ngarawangkeun deweknya. Ah, saha nu ngomongkeun si Lain dewek mah keur ngomongkeun pamarentah nu resep naikkeun BBM. Geuning, daun cali dewek asa panas kieu euy. Eh, nanti teu karajak kitu. Naon kitu? Apan eta kuntung rokok hurung keneh nyala dina ceuli si Lain. Cangkurangkurile. Dun kemari bahasa pemilu si Lain ngilu nyolok. Ngilu atuh. Nah gitu. Tapi can kawin Lain. Nyang can atuh. Tah mun hayang nyaho kawin teh rasana kawas nyolok kamari euy. Manya. Paingan atuh bahasa di jero TPS dewek nepi ka peureumbeun tah. Cangkurangkurile. Mar. Apal tuh randa bengsat di kampung Cibiu? Si Desi Tea, Len. Ya, si Desi. Bahasa dewek ngaliwat ke pipir imahna teh. Adret teh si horeng di tukangan imahna aya pancuran paragi mandina sia. Duh, hata jadi ratu ditunggulan sia. Panon molohok kepala bawah pancuran. Pasti nempo si Desi keur mandinya. Nya, tadi nama juga teh gitu. Ada gitu, saha? Jadol deh, nini, na, oi, keur mandi. Lumayan, we. Cangkurangkurile. Ah, manya gara-gara ditoel wairene. Eh, teu percaya kitu kieu caritana ieu. Di jalan papanggih jeung awewe Denok sia. Dulak-delek, kulap-kelep, geus kitu ku dewek teh disambeurkeun heung ditoel. Eh, balik noel manehna teh. Karena ku dewek teh dianterkeun ka imahna. Nepi ka imahna si lenjang mencrang teh nitah ka dewek punten cenah keran kamar mandi rusak panghadeankeun kitu. Ari geus kitu. Ah, geus rengseng hadean keran si Denok. Eh, keran dewek anu rusak jaga paksa ku si Denok dihadean. Tah kitu euy. Cuik teh, baru didengekeun.
Cangkurina. Aduh, cek teuing euy bobogohan teh bet geus putus deui yeuh. Nya ngan kumaha atuh da lalaki mah sarua we padahal mah nya. Heeh, saha jelemana atuh nu kuat bobogohan jeung si eta? Na kunaon kitu? Bobogohan jeung si eta mah bleg we bobogohan jeung toke. Nah, bet kitu. Heeh, mun si eta nyum teh can disada guludug mah can wae kadilesotkeun. Cangkurina. Bejana teh ujang rek kawin deui nya. Muhun pa eta oge pamidi-widian we ku sadayana. Naon kurangna atuh anak bapa bet hayang kawin deui pan anak bapa mah sakitu bageurna keur bageur teh geulis tur singer deui. Ih pugu we bari eta na mah ngan diebut deui rumah tangga tos 5 taun teh acan gaduh bati wae pa. Ta anu kadua mah ta koyong milarian deui ge gara-gara waktu 3-in-1 teh diperpanjang deui pa ti jam 4 dugi ka jam 7 sore. Naon hubungan anak 3-in-1 jeung niat kawin deui sia? Pan gaduh bojo 2 mah upami ka ditu ka dieu nyandak mobil teh. Keuk kaleresan ngalanggung jalur 3-in-1 teh kedah nyewa joki. Nya candak we pun bojo 2 nana. Aya benerna oge euy. Mengirit ongkoh. Jadi bapak teh nya tujuan ieu teh? Lain kitu, Jang. Ngan bapak ngerek buru-buru bebeja ka si ibu yen 3-in-1 teh diperpanjang. Maksud bapak? Itu mangupang aya rangda anyar di lembur sebelah. Aduh, itu kamari dewek, oi. Ngilu uji nyali cicing di tempat anu sanget, oi. Ah, bener, pan silain teh, kata laporangan. Ah, maksakun, weh, dah yang asup TV. Jeng ongkoh, cina ayah hadiah, nak, di. Terus, bangin aku maha. Ah, jam 12 puting, dewek memiti. Cicing dihandapun tangkal ceringin anu kecanggotan. Kamera geus dionkeun jeung ngarekam teh ada bisi aya kajadian aneh. Jam 1 canana naon sia. Jam 2 mimiti dewek rada muringkak. Jam 3 gigireun tangkal ceringin ngadadak aya haseup ngebul sia. Dewek beuki ngayak-yak we. Jam 4 dewek teh nyalahak we dahar surabi. Naha make jor-jor kana surabi sagala? Si horeng teh euy diisi tangkal ceringin teh lamun geus jam 3 peuting jadi tempat mangkal tukang surabi sia euy. Jadi mah make teh tempat uci nyarina. Eta geuning di alun-alun. Terima kasih.